Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'du, para kiai, para asatid, para sesepuh, bapak, ibu-ibu sadaya nu kusim kuring dipihormat. Insyaallah sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ipayun mangga orang sami-sami muji syukur ka Allah. Karena alhamdulillah orang sadaya dina umi ieu masih dipasihan kesehatan ku Allah. Bapak Ibu sarehat. Mudah-mudahan ayeuna sehat dianggo thalabul ilmi itikaf sing sehat saterasna. Puji syukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Rehna alhamdulillah Allah masih-masihan kakuatan ngalaksanakeun taat ka Allah. Santosna urang salat berjamaah isya, pikir doa dilajengkeun kana iktikaf sareng thalabul ilmi. Mugia sing ngajantenkeun simpenan kangge sampereun di yaumil jaza. Ge pamugia sing ngajantenkeun tambah ilmu, oge tambah pahala. Salawat sinarang salam mugia tetap dilimpahkan ka junjungan Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik kasebuah sadaya, surat Al-Ikhlas nuju ke itu masih setengah. Insan sadaya bahkan mungkin seperapatna tentang isi surat Al-Ikhlas. Kembali deui bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala nyurat nuhunkeun surat Al-Ikhlas di antawis parantos auninga menurut tafsir nu didamel ku Departemen Agama. Al-Ikhlas itu hartosna memurnikan keesaan Allah. Surat Al-Ikhlas diantawisna ngandung harti aya disebut ngahatian Al-Ikhlas itu at-takrid. Allah Subhanahu wa ta'ala menyendiri sorangan dina datna, dina sifatna, dina af'alna, ke at-takrid. Baik sebuah sedaya
Allah subhanahu wa ta'ala nurunkeun al-ikhlasan sati acana urang ningakeun ngeunaan jero-jerona ti payun nuju kajian ti payun tentang asbabun nuzulna ti acan diterangkeun. Hiji waktu orang-orang Quraisy ngundang penggeden termasuk jawara Quraisy sayembara saha jamaah anu bisa mewak Muhammad ngabunuh Muhammad bakal dibere hadiah 100 onta 100 kemping dirham, bahkan bakal dibere 100 amat. Waduh dibere awewe bedian dibere amat 100 amat. Dan memang kakoncara Muhammad itu hese dibunuh nak. Akhirnya aya nu berani namina Watorik. Cek Watorik, saya siap. Wah, akhirnya anjeunna siap ngabunuh Nabi Muhammad, ngahulus pedang. Nih saya buktikan pedang saya sudah disiapkan untuk membunuh Muhammad. Subhanallah. Itu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama Nabi Muhammad nuju sholat. Begitu nuju sholat subuh, si Torik itu naik ke luhur, naik ke Ka'bah. Bori mau batu gede. Nek lama poin dilekeun langsung huluna pejet dilekeun naik ge berat pisan. Begitu Nabi Muhammad nuju sujud, si Torik ngabalangkeun batu sabrina haeung. Pulang. Subhanallah, tiba-tiba di jero Ka'bah itu ayat perlawanan batu deui. Wah, mental. Sampai akhirnya dibuktikan bekas keluar batu yang menyelamatkan Nabi Muhammad aya di Ka'bah, Pak. Subhanallah. Tarik akhirnya luka dua. Muhammad itu pas geuningan aya batu. Akhirnya turun anjeunna. Begitu turun, subhanallah, Nabi Muhammad menuju sholat itu begitu rek bunuh, tiba-tiba anjeunna yeus kagoyei. Terus geus beleuleus awakna. Begitu ge salam enan tarik Muhammad, dua kali anjeunna henteu jeujeuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da keinget hayang amat 100, hayang onta 100, hayang duit 100. Akhirna anjeunna terus geus mentah hampura, dihampura ku Nabi Muhammad SAW. Muhammad hampura. Anjeunna keukeuh ditah sahadat mun sahadat, tapi geus dihampura ku Muhammad. Luar biasa pemimpin orang Nabi Muhammad. Sanajan anjeunna geus kuning ngabawa hareupeun ulahkeun cek paribasana ku disolan komunitas batul ke komo tante Nabi Muhammad diampuni Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu kaluar menuju hijrah diudag ku Torik. Begitu diudag mau pedang, begitu mereka bunuh, tiba-tiba lulus perang pedang ngagoler satu kali. Muhammad tolong Muhammad, tolong Muhammad, tolong Muhammad. Begitu yang dibunuh deui, lulus deui sampai kudana ablas. Akhirnya geus kitu. Nah, Torik kakara nanyakeun, Muhammad, aing mah salila nyembah ka Tuhan urang. Tuhan urang hampir 300 Tuhan. Tan pernah meret pitulung seperti Tuhan anjeun Muhammad. Nah, Torik nanyakeun,
Aipa suratuhul kumaha gambaran Tuhan anjen aya sabaraha anjen kaos kumaha pada akhirna Allah subhanahu wa ta'ala nurunkeun lewat malaikat Jibril qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Satu asbabun nuzul tentang surat turun al-ikhlas itu asalna orang kafir namanya torik nanyakeun ka Nabi Muhammad aya sabaraha Tuhana kawas kumaha Tuhana jeung di mana ayana. Nah baru Allah kuningakeun qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Di dina surat tafsir Munir dijelaskeun orang Quraisy termasuk Yahudi, pendeta Yahudi jeung datang ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu wahai Muhammad inna ilahuna salasumi'ah wasitun lan takdi hawaijana. Muhammad cek orang-orang kafir penggede semua ya, orang Yahudi, Nasrani, penggedena. Muhammad, Tuhan kurang ayat 360 Tuhan, tapi permintaanku belum pernah kacumponan. Sang penanya, mere bahagia kakuring. Pakai pak, ilahuna Muhammad. Awas kumaha Tuhan anjen Muhammad. Au suratun atau kumaha gambarana. Amin nuhas apakah Tuhan anjen tina perak, amin dahab atau tina emas, atau kumaha Muhammad au kaifa huwa. Nah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru ngajawab melalui malaikat Jibril, qul Muhammad katakanlah dan ajarkanlah kepada umatmu huwa dialah Allah Allahu Allah ahadun anu hiji Allahus samad Allah sakabeh makhluk lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu sebab turunnya surat Al-Ikhlas. Baik kasih sadaya urang kembali deui surat Al-Ikhlas. Ibu buatlah ke ibu bae oke. Bapak mawias henteu. Baik kasih sadaya geura lenyepan geura tapakuran ayat surat Al-Ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala nguningakeun ka nabina kul ucapkan ku anjen yakin dalam arti yakinkan hati ucapkan ku lisan huwa dia. Nah, sampai Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan tentang Allah nyipatan bahwa Allah itu huwa pakai isim domir. Isim domir itu adalah isim yang disimpan yang tidak terlihat, disimpan di hati. Buah. Lalu demut lamun hoyong terang goibna Allah tapi yakin ayat. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man arafa nafsahu arafa rabbahu. Sajama anu kena diri maka kena Tuhan. Siapa yang kena diri akan kena Tuhan. Bapak ibu eknaroskeun ya. Dina diri urang aya henteu perkara anu diyakini tapi teu katempo aya teu? Aya Pak diyakini tapi teu katempo. Aya naon? Pertama Allah Rasulullah SAW lamun anjeun hayang kena Allah geura kenalan diri. Dina diri aya perkara goib tapi aya. Sada acana perlu demut perkara anu aya itu dina diri urang aya anu kapanggih ku akal, aya anu kapanggih ku panca indera.
diri urang kapanggih ku paca indah yakin ayana tapi teka tingali. Contoh ayeuna dedengean aya teu di mana ayana dina ceuli kawas kumaha rupana teu nyaho bisa dicekel henteu bisa diletak henteu tapi yakin teu ayana cek saha cek sorangan da karasa cek anu bodoh teh inilah bohong nu ngabohong berarti jama eta bodoh. Orang yang masih mencari Tuhan inilah Allah, orang itu bodoh, sama si tidak kenal dengan diri sendiri. Dina irung aya naon nu kapanggih ku rasa panca indra aya irung dina jero irung aya naon aya abuan yakin teh aya ka aya abuan atempon teh kumata adenge karasan teu kuleungeun tapi yakin ayana cek saha cek hate urang yakin aya bisa merasakan bisa tah senging tah bau sengit comro asana teh anjeun masih nangan Tuhan dewek diri sorangan bae anu aya dina diri sorangan kadang-kadang teu kenal dina hate yakin dina hate aya gaib aya yakin luar biasa. Hiji aral aya teu aral aya bunga aya teu sedih aya teu galau aya teu anyar galau itu perkara anu teu katingali teu bisa dirabak tapi yakin aya na cek saha cek hate hidangan mah kapanggih orang-orang mencari Tuhan sampai ayah raja Dzulkarnain itu raja di raja ingin mencari Tuhan mati tenggelam di perjalanan teu kapanggih sampai wafat teu kapanggih teh da memang lamun hayang katempo kumaha mah moal kapanggih lapetotna ge Allah Subhanahu wa taala qul huwa dialah Allah yang gaib. Berarti untuk meyakini ayana Allah perlu diemut bahwa bukan dengan mata tapi dengan perasa dina hate yakin ayat saha anu ngahudangkeun saha nu mere lapar saha nu mere rezeki saha nu mere dahar saha nu mere salamet saha nu mere aman Allah Subhanahu mere bunga mere hirup mere salamet menciptakan kematian siapa kalau bukan Allah cek hate yakin Allah berarti Anda sudah yakin adanya Allah wujud segala anu wujud aya anu kapanggih ku paca indra mata ya ku matana ditinggaliana celina irung ku irungna letah ku letahna lamun deungeun ku rarabana wae kasepuhan sadaya Allah Subhanahu wa taala kapanggihna diantawisna sanes ku akal tapi ku wujud hisi ku akal diantawisna ku akal aya perkara akal kapanggih ku akal mu masalah aya kapanggih ku akal mukhalafah tah wujud Allah Subhanahu wa taala itu wujudnya wujud mukhalafah bukan mumasalah. Aya wujud akli mumasalah aya wujud akli mukhalafah. Allah Subhanahu wa taala aya kapanggih ku akal tapi mumasalah tidak sama dengan makhluknya Allah Bapak-bapak kasepuhan sadaya uningakeun bahwa dina surat Al-Ikhlas itu isinya sepertiga Al-Qur'an
sahajama dokter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngingatkeun tuh sahajama anu teu mampu maca Al-Qur'an satu malam sepertiga Al-Qur'an, bacalah surat Al-Ikhlas satu kali sama dengan baca Al-Quran sepertiga pahalana. Mata diasupkan kanu tahlil kulhu palak anas terus Al-Fatihah alif lam mim ayat kursi jing akhir surat Al-Baqarah seperti bacaan satu Quran. Kulhu sepertiga Al-Quran, Al-Falaq anas Al-Ikhlas Al-Fatihah akhir surat Al-Baqarah Al-Baqarah itu seperti sepertiga selebihnya di Al-Quran. Dalam arti kan lamun surat Al-Ikhlas 1/3 nanu saprapatna itu bacaan tadi Al-Falaq, An-Nas, Fatihah, akhir awal Baqarah, akhir mata diasupkeun dina tahlil. Jadi lamun tara tahlil mah tara maca. Pahala satu Al-Quran diberikan kepada orang yang meninggal. Nyampe henteu nyampe. Dina muhtal hadis anu dawanana Rasulullah bahwa Allah ngutus malaikat anu khusus nyampekeun doa bacaan anu hirup kangge nu mayit, kangge anu tos ngantunkeun. Dari kasubhan sadaya di dia surat Al-Ikhlas diantawisna khasiatna luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya padilah teh aya padilah maca, aya padilah nulis. Jadi aya padilah saja mah anu nulis surat Al-Fatihah surat Al-Ikhlas 100, Al-Fatihahna 7 ditulis, terus tulis di bawah. Insyaallah hajatna anu hese anu bingung anu Allah bakal digampangkeun. Aya maca di dia maca sakri itu kan maca 100 kali, 50 kali, 25 kali, sampai 10 kali, sampai 3 kali, sampai 1 kali baca surat Al-Ikhlas ternyata banyak manfaatnya dan masing-masing ada pahalanya. Terutama ibu-ibu, bapak-bapak anu sering baca surat Al-Ikhlas sebelum tidur atau setelah tidur, baca Al-Ikhlas sabaraha kali belah gitu. Nah itu diantawisna aya Ustaz nu istiqomahna 3 kali, pagi 3 kali, sore 3 kali, tos subuh 3 kali, tos asar 3 kali surat Al-Ikhlas terus. Di samping itu nguatkeun akidah urang sadaya supaya ikhlas, lurus dina ibadah, lurus dina amal. Baik kasubhan sadaya denaskeun ayo kumaha mun sakali kan gitunya, sakali ba seperti sepertiga Al-Qur'an. Baik kasubhan sadaya huwa Allahu ahad. Nah, tentang adanya Allah orang singkat baik. Masih seueur tapi singkat enak orang langsung lapan ahadun. Allah subhanahu wa ta'ala disifati ku Allah, Allah itu ahadun, satu. Hiji dina naon? Satu dalam asma. Hiji dina asma. Anu kedua, Allah subhanahu wa ta'ala satu dalam af'al. Af'al. Buka dua, buka tilu. Satu dalam sifat. Yang keempat, satu dalam dat. Nah, itu dia salah Allah subhanahu wa ta'ala ahadun. Adik, qul huwallahu ahad. Satunya Allah, satu dalam asma. Yang kedua hiji dina af'al. Nu kadua, nu katilu hiji dina sifat. Anu katilu, nu kaopat hiji dina zat. Ayeuna Allah. Allah subhanahu wa ta'ala qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad huwa dialah Allah ahad hiji dina nama. Nama Tuhan urang Allah subhanahu wa ta'ala hiji. Dalam arti satu, tidak boleh untuk yang lain.
aya nu batu ali dina batu ali teh aya tulisan Allah. Allah akhirnya dipuja-puja, wah ya Tuhan ya Tuhan menang teh menang. Lamun dina batu aya tulisan Allah, kurang yakin lagi Allah sedang memperlihatkan namanya batu ali. Kumaha bahasana? Allah memperlihatkan namanya di batu nu kadua. Dina zaman canggih ayeuna sok ditempokkeun aya muka erbis berang. Ternyata dina erbis teh nanti sikina teh tulisan Allah. Allah. Akhirnya dan salah boleh dimakan. Ini kebesaran Allah. Allah sedang memperlihatkan namanya di erbis. Allah, Allah, wah subhanallah. Aya dina sapi tiba-tiba aya tulisan Allah rambutna, buluna Allah. Awas ulah dipuncit. Wah cenah haram ieu mah sapi Tuhan. Ulah bahasana Allah telah memperlihatkan namanya di sapi. Inilah kebesaran Allah subhanahu. Halal dipuncit dina sapi, dina embe, dina dahareun, dina batu, dina naon bae atau musimnya awan. Tiba-tiba di awan ayat tulisan Allah. Wah subhanallah. Itu Tuhan. Wah ibur. Orang kudu yakin Allah sedang memperlihatkan namanya di awan. Karena itu hanya ciptaan Allah subhanahu. Itu menunjukkan kebesaran Allah. Allah sedang melihatkan namanya. Subhanallah. Kalau demut karena memang asma Allah itu uniknya. Karena itu disebutkan kesimpulan bahwa Allah itu Allah dibuang alifnya jadi naon? Lillah. Dibuang lamna jadi lahu. Dibuang lagi hu, tetap ke Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah uniknya lafaz Allah. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun nama yang terindah, yang terbaik, yang paling agung, sok ditembokkeun ka ciptaan-ciptaanna dina batu, dina hewan. Aya di Jerman di tengah hutan belantara taraka tingali ku jelema, tiba-tiba aya tulisan La ilaha illallah. Orang Jerman, tidak mungkin ini buatan manusia. Karena ini tidak suka orang datang ke sini. Udah belantara. Kurang bega kali tinggal di tengah hutan ayo tulisan lamun memang di pinggir jalan atau di hutan anu kajama ku manusia mungkin diracik atau dileutik teh dikitukeun nya. Oh nanti kok kawat dikitukan mungkin bisa. Iya mah tara aya jelma di lowong belantara tiba aya tulisan La ilaha illallah. Orang itu sampai masuk Islam. Subhanallah. Inilah Tuhannya sedang memperlihatkan kebesaran dan nama Tuhannya. Itu qul huwallahu ahad, satu dalam nama, ahad satu dalam af'al. Allah mengingatkan dina Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, kullum min indillah. Katakan dan ajarkan Muhammad semua yang ada di alam dunia kesaning Allah, semua adalah perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Saletik-letik da pagawean itu Allah, sagede-gede pagawean ti Allah. Jadi tidak ada faktor kebetulan. Namun ayeuna hakidahna luas, ayeuna banjir, wah mudah-mudahan Allah nyelamatkan desa orang, amin. Simkuring harita keur poe malam minggu, wah begitu sholat tahajud redan sebab di awit sore ya sampai kon kapeuting masih keungenan
paur bisik banjir. Ternyata anu banjirna wah daerah sejen. Pekalongan itu luar biasa. Ayeuna banjirna sampai 80% Pekalongan kena banjir. 80% Pak. Bupatina hampir gemer-gemir nangis. Oh, saya saking kualas ieu atuh banjir sakit. Pamanukan bagus biasanya pamanukan, tapi ayeuna lebih parah deui. Pin gamayu di mana-mana ya Allah. Lalu ya Pak, ulah cek peribahasa ulah kaget. Yang namanya cai itu hiji ayana di luhur. Nu kadua ayana di darat. Nu katilu ayana di jero bumi. Pantes hiji daerah anu tara banjir tiba-tiba ieu cai tindi. Ieu cai tindi. Subhanallah, Allah Subhanahu wa taala bisa saja mengeluarkan air dari mati gunung jerona aya caian. Di jero bumi jerona aya caian. Di darat aya caian, di luhur aya. Wah, Allah disakaligus barejel. Hese. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Tapi perlu diamut. Lamun teh cai ridho karena ayaan manusia. Bumi ridho karena keayaan manusia, insya Allah tidak akan sampai disiksa per itu. Ya Allah, mudah-mudahan hanya peringatan ulah sampai adab. Amin, amin. Jadi semua kejadian di alam dunia, sekecil kejadian dan pekerjaan dan sebesar pekerjaan tidak lepas dari afalnya Allah Subhanahu satu dalam pekerjaan. Innallaha yaf'alu ma yurid. Allah mengerjakan sekarang atau kapan pakai fi'il mudhari apa yang dikehendaki Allah. Patakpa simkuring harita kajian surat Al-Falaq wayahna sing sarieun nya sing loba nyalindung ka Allah fi min syarri ma khalaq, tina kejahatan makhluknya atau makhluk-makhluk jahat. Termasuk makhluk jahat kan dijelaskeun dina tafsir Munir geunya. Hiji batu, dua seno, tilu cai. Nu kadang-kadang jahat ka manusia, termasuk hewan. Anda selalu nyalindung ke Allah. Qul a'udzu bi kami nyalindung ya Allah kepada Tuhan yang menguasai Al-Falaq, penjajahan ini dan dari kejahatan makhluknya. Ya Allah. Kadu naluri Pak. Sadaya makhluk Allah sanajan kurang jika teu boga otak boga naluri. Allah ngadawu walau anna ahla qura amanu wattaqau laqahna alaihim barakatim minas samawati wal ard. Kunaon ayeuna geuningan cailan berkah. Nah, mungkin keimanan dan ketakwaannya kurang. Yang ada hanya duit segala macam tak pandasal dengan ibadah. Nah, ya saeutik. Di antawisna nu sakieu ribuana di Sibolelang nu Jumat ngan paling sampai 500. Berapa persen yang tidak Jumat? Berujul sampai mencapai 10.000. Tapi nu Jumat paling 1.000. Kamana nu 8.000? Baik ke sebelah sadaya. Satu dalam pekerjaan. Sakai deui sakabeh pagawean anu aya di nu digawean kurang atau anu lain kabeh nage satu dalam pekerjaan, yaitu semuanya pekerjaan Allah Subhanahu wa taala. Nalika aya maut jami inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, seharusnya ulah ningalieun maut bae termasuk musibah inna lillahi wa inna rajiun. Ain astagfirullah. Pertama, ya Allah kuring itu boga Allah, jang kuring itu seharusnya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik sebuah sadaya satu dalam dat Allah Subhanahu wa taala hiji datna la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa lat khabir. Allah Subhanahu wa taala tidak bisa dilihat, diraba oleh tangan, dilihat oleh mata. Tapi Allah Subhanahu wa taala selalu melihat. Wa huwa al-latiful khabir. Allah selalu melihat kita. La tudriku absar wa huwa yudriku Allah. Allah
melihat apa yang kita lihat. Allah melihat semua makhluknya. Allah Al-Latif Al-Khabir. Kenapa? Allah Subhanahu wa ta'ala dat satu. Untuk rarangkean. Itu sahiji rarangkean, aya mata, aya ceuli, aya irung, aya ieu. Itu buatan Allah. Ulah dibayangkan mau Allah hiji ternyata aya mataan, aya lungunan. Jangan. Allah Subhanahu wa ta'ala satu dalam dat. Jangan disamakan dengan makhluknya. Dan Allah, lamun urang aya ngabayangkeun istiwa astagfirullahaladzim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil astagfirullah. Bisik aya bayang-bayang teh Pak. Urang keur leutik mah kitunya, aya boga kaya. Allah Subhanahu wa ta'ala satu dalam dan tidak bisa dilihat. Fa idza sa'alaka ibadi anni qarib anni fa inni qarib. Apabila hambaku nanya tentang kami itu dekat. Allah dekat. Dekat jeung ampunana, dekat dengan rahmatna. Lamun Allah dekat dengan datna berarti lo baik itu mah jeung si ieu deket, Allah dekat bukan dengan datnya. Allah dekat dengan ampunannya, dengan rahmatnya, dengan keberkahannya. Allah Subhanahu wa ta'ala satu dalam dat. Yang keempat, Allah Subhanahu wa ta'ala satu dalam sifat. Sifat Allah Subhanahu wa ta'ala kan lamun manusia kan wallahul alimul wallahul malikul kudus assalam al-mu'min al-mu'min. Ketika orang mengatakan bahwa situ raja, orang yang dat dan raja di raja adalah Allah. Al-Qudus, Allah yang maha bersih, bersih dari menyamai makhluknya. Bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala semuanya makin maha. Jangan dikatakan Anda, apabila Anda melihat bahwa orang itu ini raja, ini kaya, ini anu, berarti banyak. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala satu dalam sifat. Baik sebuah sadaya, Allahul Ahad hiji satu dalam nama asma, nuka dua satu dalam af'al, yang ketiga satu dalam sifat, dan yang keempat satu dalam zat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuh kangge ngayakinkeun, jeung ngayakinkeun Allah itu hiji eta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baik sebuah sadaya, Allah Subhanahu wa ta'ala as-samadu. Dia as-samadu menurut tafsir dari depan bahwa as-samadu itu gampangnya tempat bergantung. Lamun cek sudana tempat ai bergantungan Pak, tempat meminta, tempat nyalindung, tempat sasadu, tempat as-samadu itu lamun jama kebergantungan ke sesuatu berarti nalika bergantung kada si jama pekone bergantung bisa kasih pulan, hiji butuh duitna, dua butuh keselamatanna, tilu butuh pelindunganna, opat butuh wah segala macam butuh kasih eta. Tah Allah Subhanahu wa ta'ala as-samadu tentu dalam segala hal. Orang boga kabutuh ka Allah Subhanahu wa ta'ala, hayang salamat minta ka Allah Subhanahu, hayang aman minta ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing kuring sok nyalindung ka Allah tiap subuh sareng jamaah. Ya amana khaifin najina mimman nakhaf,
ya amana khaifin salimna. Ya Allah anu mere keamanan ketenangan tina kasieun salamatkeun urang sadaya tina kasieun. Ayeuna hujan bae kan kadang-kadang ya Allah ya kumaha sieun tenang muga Allah. Wali ka aya corona sieun tenang muga Allah. Allah as-samadu tempat bergantung semua makhluk. Kabeh makhluk butuh ka Allah subhanahu. Sakali kabeh makhluk butuh ka Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati. Kabeh mata tasbih make lebih mudore ayeuna sampai kapanpun. Aya make sabaha make fi'il madi. Bahwa ayeuna sampai kapanpun semua makhluk pakai nama bukan man. Yusabbihu lahu ma fis samawati. Kabeh tasbih bergantung nyalindung asma ka Allah subhanahu wa ta'ala. Aya Pak tatangkalan. Itu tatangkalan tasbih dan tatangkalan bicil. Beki luhur. Nah, begitu bicil kembang itulah buah daripada tasbih. Buahan, kembangan, bikin nyaman, buahan. Itu nak tasbih, nak tatangkalan. Jadi semua makhluk Allah sadayana ge butuh ke Allah, nyalindung ke Allah, pasrah ke Allah, tasbih ke Allah subhanahu. Hanya manusia yang diberi akal yang tidak mau bertasbih. Hanya sebagian orang yang mau bertasbih dan bergantung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Tawar Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ngagaskeun sahajama anu hatena terus menerus bergantung butuh ka Allah subhanahu wa ta'ala dibuktikan jeung ingatna dikir terus bolang peuting sore dikir terus Allah akan memberikan kemudahan dalam urusan menghilangkan dalam kesusahan. Pak kunaon kitu dikirnya naon bae ek tasbih alhamdulillah sholawat baca Al-Quran Asmaul Husna silakan buktikan Anda terus menerus bergantung kepada Allah dalam segala hal. Rizki butuh ke Allah, keselamatan butuh ke Allah, keamanan butuh ke Allah, kalimatan butuh ke Allah, termasuk nanti keabadian, panjang umur butuh minta ke Allah. Allah as-samadu buktikan yuk ku dzikir ke Allah, ku ibadah, ku salat ke Allah subhanahu wa ta'ala. Baik semua sadaya lam yalid orang kafir termasuk patorikos kumaha sih ya Allah teh hiji tempat bergantung nasim kuring jeung makhlukna ka Allah sampai nalika anjeuna dalam keadaan bahaya yang menyelamatkan Allah itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam karena sehari-harian siang malam dibuktikan dengan kebergantungan kepada Allah jauhlah sampai ari terbutuh teuing ka Allah ari terbutuh akana Gusti Allah ya Allah kira-kira dijabah moal nanaon ge kudu nyeng celengan beraman dan tenang kalau buka masalah pikir ke Allah nanti kalau buka masalah pasti orang ngucap di kereta bakal cepat sarua jeung kieu urang ek boga imah beda henteu nu nyeng celengan heula jeung nu henteu nyeng celengan. Lamun nu nyeng celengan mah ceng celengan begitu urang boga kayang pokona tahun anu bulan anu rek nyeng imah gampang henteu lamun nyeng celengan tinggal muka alhamdulillah menang saiman tapi lamun tara nyeng celengan begitu butuh kayang anu hese henteu hage kulan nya hese tah dina dikir sanajan urang aya dina keamanan terus berzikir ka Allah butuh ka Allah dina keselamatan dina kenikmatan terus bergantung kepada Allah insyaallah nalika urang susahna bingungna Allah bakal ngagampangkeun dari zikir yang Anda celengkan
pikir nuku anjing cengcelengkan. Jadi andasna istiqomah Pak Ustad pasti ba'da subuh gak suka tidur dan pasti bismillah 1000, sholawat 1000, asmaul husna masing-masing 1000, dan juga asmaul husna yang lain 1000. Jadi ayat opat nu dibaca 1000 ba'da subuh tara sare. Aku mah baca kawa di imah tak mah. Di akhir diteruskan kutikir disambung sholat duha. Insyaallah bakal percaya diri dan Allah memudahkan segala urusan. Kenapa? Buktikan qul huwallahu ahad Allahus samad. Tempat bergantung sakabeh makhluk, terutama kita sebagai manusia yang punya akal, ketika membaca ayat itu buktikan keseharian butuh kepada Allah. Sebelum Anda diberi oleh kapusing, kabingung, ti ayeuna yang celengan. Sok dikir tasbih, dikir asmaul husna masing kaloba insyaallah nalika butuh digampangkeun. Nu eta bakal nyalametkeun ka urang sadaya. Baik ka sedang sadaya tasabuh salapan. Kangge lam yalid walam yulad walam yakulahu kufuwan ahad. Insyaallah orang dibahas tentang yalid yulad. Dina aya bahasa Arab itu aya maulid, ayalid, ayayulad. Nah, naon artina beda-beda teh Pak. Aya disebut maulidan, muludan. Jadi aya yulid, yalid, yulad. Eta masing-masing boga arti. Itulah uniknya bahasa Arab. Kadang-kadang satu kalimat itu beda harokat, itu beda makna. Insyaallah orang diterangkan kajian nongke sabulan sakali. Alhamdulillah Pak, mudah-mudahan sing manfaat. Karena jan ieu kajian memang rada sulit susah dicerna karena berhubungan jeung akidah tapi insyaallah Pak asal orang terus belajar Allah bakal ngabukakeun hati orang sehingga timbul hati caang. Ketika hati caang insyaallah ilmu bakal cepat merasuk. Tapi lamun hati poek hese asupna maka caangkeun heula ku zikir, caangkeun istiqomah, caangkeun heula ku terus talabul ilmi, insyaallah bakal muka putuh hatena, bakal digampangkeun ilmu-ilmu termasuk ilmu akidah aqaid. Baik kasadaya sadaya punten disimkuring mudah-mudahan sing manfaat pikeun simkuring oge ka bapak-bapak. Mangga urang sami-sami doa husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Mangga orang doa hiji doa kangge keselamatan bangsa urang, nu kadua doa tolak bala urang, keluarga urang, desa urang, bangsa Indonesia. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala secepatnya nyabut atnapi ngangkat sadaya musibah. Al-Fatihah. Iya karena betul iya karena sahaja suatu waktu kalau dalam Rasulullah abidina syabila karena rakyat Maulana Muhammad. Alhamdulillah min hamdan syakirin. Nanau min hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika al-sultani. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa sayyidina Muhammadin fil akhirin wa sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin hatta naridal ardu wa anta khairul warithin.
Allahumma ya daimal fadli anil bariyat, ya basital yadaini atiyah, ya sahibal mawahib saniyah, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin khaira wa rasajiyah, waghfir lana ya da'ula fil ashiyah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma adfa' 'anna al-bala' wal waba' wal amra wal ta'un wa fitani wal qarna ma la yakshifu khairuk. Allahumma sallimna min afati dunya wa adabil akhirah wa fitnati ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa ilana min amrina rasada. Allahumma asin aqibatana bil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabi ummi wa sahbihi wasallam subhanallahi. Assalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.